Well. Aku beli bensin, Bang Doyok. Sabar aja, Bang Jack. Full tank. Aduh, susah. Halo, Bos. Halo, Bang Jack. Oh, Bos Ale. Apa kabar? Emang nganggur tadi garawe? Ayo ka dia. Tiangnya alamatna, ber alamatna. CP Rekomandiri Cemerlang. Oh, saya keterima kerja di CP RMC Rekomandiri Cemerlang. Mun, anjing jam 7 kudu geus aya di dieu nya Mang Jacknya. Ah, siap, oh bos. Soal proyek mah saya ahlinya. Terima kasih, bos. Saya sekarang juga langsung OTW ke Subang. Gas, Mang Jack. Gas, nah. Bos. 25.500. 25.500. Siap, Bang Doi. Geus wae bae. Ayo, Mang Jack, bae ulah teh dibayar, geus. Serius ini, Bang Doi? Serius. Geus bae. Tumen-tumenan enggak ka asupan jurik, Bang Doi? Henteu atuh ieu mah. Saya ka Subang, ka si Bos Alek. Bos Alek? Iya, yang punya CP RMC Riko Mandiri Cemerlang. Eta teh CP naon anu kitu teh? Itu teh CP proyek, mengurus proyek-proyek yang ada di Subang. Nyunan bangsa ieu mah bangunan gitu. Iya, segala irigasi segala macam we, proyek-proyek gede juga. Perumahan segala macam. Oh, geus satu bensin mah bae, geus. Serius ini? Serius sih. Aduh, aing jadi gak enak. Makasih banyak, Bang Dayak. Oh, Jik. Well. Bye. Bye. Kir si goblok lo baduit mah ciga nama ti Bos Alek itu pamere. Ah, sia teh bohong ancok anjuk wae ku aing. What? Aji. Duit mainan kunyuk. Hah, aing. Aing sugan aing duit asli si goblok nak kos budak nu teu duit mainan. Apa sih aing? Bis, tolongan euy urang. Ega gadekeun motor ieu, kebutuhan mendesak. Wah, bah, boga duit. Aye eta duit, sia teh. Jajan pelit. Geus. Bajuk bawa motor aku maneh. Walila aing mah, sukan geus tebus. Ieu sabaraha ieu? Ya 2 juta. Oh, geus bae teh ku aing di ya, ku aing ditebus jadi 2.200.000 engke. Bawa motor mah. Abae ka mana? Aing nyari ke imah, iya, aya nungguan, aya utang. Mati dah. Oh, dah. Ah, siapa? Mati lah, dah. Ini si Arif bagi ini. Hah? Ini. Iya mah duduitan. Uang mainan. Ah, toblok botol aing. Arif! Ah! Pilih mati mana we, nya duit manggi, menang motor. Punten A, mangga. Punten A. Si goblok tepun-tepun acan. Hayok. Si nurut tuh tepun-tepun acan, terus tunyung. Kapan tadi ngomong punten gunyuk cek aing teh mangga na sia. Hah? Bener aing. Tempat bejaan ngrasukan mah ulah kitu-kitu. Aing mah mah punten kitu. Ku aing teh lamun aing. Pan tadi ngomong punten cek aing teh ku aing dijawab mangga ai sia. Tuh dek aing ieu sia. Ku aing jempean mah teh. Jempean. Panas aja, panas demi Allah. Dengan air panas. Hil, panggil jemun korek tuh, aja lemah itu. Siap. Mang,
nginjem duit cenah tuh teu akil abi. Oh, semoga. Oh, yang geus atuh mang. Heueuh cenah bah. Kalah kerang. Hah? Ini jelema eta menit mau mere. Aing mah teu tangi ge boge. Kadeuleu ku aing eta manehna. Keun nyekelan. Naon da eueuh cenah jigwe ka ditu? Cuman lah aki-aki teh tetah ditawae ka aing. Ku aing adukeun sakali-kali mah. Eh. Mani teu mere ku aing tidak gede injeman. Aing teu boga, naon nu rek dibikeun? Tak ieu boga, si teh mani pelit-pelit teuing. Kan tadi mah nginjem duit. Kan orang teboga ari duit mah. Hah? Ku urang itu budak leutik tetang nginjem korek. Nginjem duit tadi mah. Nu balek si teh, urang mah ditah nginjem korek. Naon tadi mah nginjem duit? Nginjem duit, nginjem korek beureun. Ah, duit. Nginjem korek. Budak. Cak singgelut tah. Eh, siap udah nanti. Jangan panggil aku budak letik, paman. Aku sudah duluan. Iya, iya. Itu di sana tuh. Ada legenda Persib. Oh, siapa, paman? Dia itu Hari Rafli Kotari. Legenda Persib dulu. Ah, saya ngepen banget. Dipoto? Ya, sekarang dia berada di kepemerintahan di Ciamis. Karena orang pribumi Ciamis. Ayo, kita minta dipoto. Cuma minta duit? Minta duit? Ya. Ya, dia mah baik. Oke. Simpen dulu kirimnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Kela ieu mah Mang Jack-nya. Ya ini Pak Hari Rafli Kotari ya. Legenda Persib. Ya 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 ya. Saya ngefan banget waktu di zamannya. Iya mau budak leci keneh. Heh, jangan panggil kecil paman. Aku sudah puluhan. Stop. Iya, udah puluhan tahun dah. Maaf Pak Hari Rafli. Selain saya minta foto, kalau boleh ngomong kamu yang ngomong. Nah, nah, foto itu enggak, ini hari saya teh kebetulan rokok ketinggalan di rumah jadi gampang itu rokok mah. Ada mungkin di mana rokok dia enggak mau rokoknya uangnya ada. Oh gampang, siap itu. Jangan gampang-gampang tapi itu men tongerakeun atuh ieu tongerakeun. Ayo, tak, cepet, tak. Hah? Cok. Bentar. Bentar. Bapak, nempelin dia. Kela, nah, orang moto itu. Hah? Kela, kunaun jadi saya nu moto, Mang Jack. Mang Jack, dibalik setelah dia juga, tak. Nah, gitu, silakan, sok. Sok, balik. Ah, silahin, Mang Garelo, ya, Mang.